Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum netelakeun dirina kapancenan keur neangan 10 lolowak wisata lokal di Saban Kabupaten Jengkota di Jawa Barat keur dikembangkeun. Eta hal teh disorang keur ngaroncatkeun karaharjaan masyarakat tur tumuwuhna widang ekonomi utamana di desa. Minangka tarekah pikeun ngawalatrakeun tumuwuhna widang ekonomi, Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum keur memejena neangan 10 lelewek wisata lokal di Saban Kota tur Kabupaten. UU netelakeun pihakna bakal ngawangun sarana dasar di saban lokasi. Ari pangwangunan satuluyna dipasrahkeun ka pamarentah di sabudeureunana, rukun gawe jeung sektor sejena. UU ngembuhan, ayeuna pihakna nyendekeun 11 lelewek anu bakal dilaporkeun ka Gubernur Jawa Barat keur jadi bahan panyarungsum detail engineering design atau DED, sangkan jaga jumlah anggaran pangwangunan anak bisa dicendekeun kalawan merenah. Nanti pengembangan lebih lanjut bisa oleh pemerintah kabupaten kota ataupun lewat masyarakat atau PHRI, termasuk mungkin desa dengan berbagai macam sumber dana bisa saja. Nah, diharapkan dengan adanya pembangunan sarana dan prasarana dasar di tempat wisata ini, pengunjung bisa lebih banyak. Salila ieu pamaunan anu dipibutuh ku lelewek wisata teh mangrupa infrastruktur jalan jeung warung. Masih cek UU, lianti infrastruktur jalan, dirina bakal musirkeun panitenan karena pangwangunan sarana ibadah jeung toilet. Dirina miharep masyarakat bakal laporan ka pamarentah Provinsi Jawa Barat upama aya lelewek wisata di sabudeureunana anu butuh dikembangkeun. Budi Hartati, Bandung TV.